Wah, Anggi ketemu sama Ado. Waduh. Hah? Aduh, naon masih main nang layangan Anggi. Ayo aja nah, kan tuh lagi engke pangin kan. Itu. Era. Iya, Anggi eraan. Jadi hari ini Dedek Kia lagi di Nek, guys. Tuh. Kok koreakan geningan kitunya, Apung? Atos, kan jangan ada kuih kan ke dia. Macet. Macet di jalan teh. Mah kayak itu. Marake baju berem. Ke SPDI, cete. Jalan teh ke dia. Man abing ngak di itu tadi tadi itu. Ai dia di mana dia man? Dia mah wing jalan Cierang. Kata jalan Cierang ya panam ulah. Heeh. Loba. Anu apaleun mah, anu teu apaleun mah nya ngurudug anu macet tuh he. Ti Cierang berasna teh ka Cijari Ngaok. Kete kaluar ti Cimalingping. Tinggal ka kanan ne ka ditu beras ka desa na. Hal kadinya kelebak terus kayak itu. Eh teteh dari cor kayak itu nama. Sapotong-sapotong oge. Okay. Nah, nek ada kad itu nya? Henteu. Sugan we kad itu. Teuing meureun lamun bini teh langsung ka ieu heula meureun. Ka bang heula sugan. Dari nuing mah pan teu turun. Wah, wah, kunaon, wah, wah. Ih, Dedek Kia teh kunaon cenah. Kena Facebook. Tanggal 2 hiji geus kaliwat meureun. Oh, 28. Edas, eta nanti martabak sabar cing eta. 20.000. Itu biasa mah 15. Di sinang barang mah. Keju panan kahayang sok ka resepsi Ujang. Si Ujang Henggu. Lu hangen mimi buat teh si Dedek Kia teh. Akhirin karo. Oh, suasana siang-siang, guys. Tuh burung ne tuh. Hangen mimi cenah hangen mimi ampung, Dedek teh hangen mimi. Wah, Anggi ketemu sama Ado. Waduh. Hah? Aduh, naon masih main nang layangan Anggi. Ayo aja nah, kan tuh lagi engke pangin kan. Itu. Era. Iya, Anggi eraan. Aki nonton. Kayak mau dipanggil kenlang layangan. Makan martabak sama es, guys, tuh. Oh, dan di sini Dedek Kia lagi tidur.